Bisi aja yang kitu euy. Wah, atuh we ieu mah kaulinan urang Jo. Kelas 2 SD Jo. Urang mah baheula kerajinan cek guru teh nyen wayang di nu kieu. Nu sampeu. Kieu tah. Ah, tadi ga. Ya ih. Misi-misi poe. Lieur kitu mah Jo. Ulah kabawakeun ku zaman urang mah Jo. Heeh. Urang mah pentingkeun mah. Nu kudukeun zaman mah kolot urang aki urang Jo. Tah eta. Gitu. Gong. Woi, Naon gong? Biasa we. Ngopi. Aing bawa jurus. Naon? Balik ke jurus aing oh. Sok. Balik ke. Hiji, dua, tilu. Jadi Naon budak teh nya. Kunaon coba? Garing ya? Oh, udah garing ieu mah, garing Urang garing. keur menangonan galona batu, bawa gero. Lain, lain, lain mana keur naon di dieu? Biasa we ngarokok bari ngalamun. Heeh. Jangan lieur ah. Lieur Mah. pikiran gawean eueuh wae atuh. Rek gawe jauh, teu bisa. Gawe deket, Oh, nu narima ai gawe jauh. Jauh ke jeung kolot, matak lieur Intina ieu mah teh. teu boga ongkos. Anjir mah teu boga duit teh mah nya. Eta. Heeh. Eh deket. Aing mau tebakan, boga pangulinan baheula. Ah. Coba ke dieu. Ngumpul, ngumpul, ngumpul. Oh, kumaha? Nah, nah. Dog-dogan. Heeh. Sok. Ngiluan tong urang? Ah, ngiluan atuh ngiluan. Oh. Ngiluan. Endog endogan bapak siji. Prek. Tong kabeh goblok atuh aing lah nu anak. Oh, ah, ah. Oh. Sok. Nu lah rokona teh lah. Sok, gitu. Siap. Endog endogan pepe siji. Pre, tah kitu. Endog endogan pepe siji. Pre. Sok atuh sia teh ngomong tuh endog endogan. Endog-endogan pepe siji bucat. Endog. Heeh, sok. Eh, sok terus. Endog-endogan pepe siji ngeunaheun. Terus. Terus. Endog-endogan biji naga geunaheun. Terus. Ngan ngewe ucing. Ah, balik, sok balik. Balik. Kieu balik kieu. Ucing we mah. Apa mana pokoknya bola dengan nu dongko, dongko anu anu nanti nakuban. Kita kieu kieu kieu. Oh, balik. Oh, lain sok oke kieu lah kieu lah kieu kita kieu. Sok kitu lah. Sok kitu tah dok, tah kitu sujud sujud. Tah, sujud. Gong, pangolinan pahala gong. Sok sujud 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 kita sujud sujud. Tah. Oh, no no. Oh. Oh, oh. Hiji hiji. Sok. Hiji. Hiji, dua, tilu. Oe, oe. Panggulinan baheula sia. Baheula baheula. Oh, kieu panggulinan. Kulit, kulit. Balik ka nya. Ada lang bari lalaguan atuh. Corona kolot loba nu sangsara. Karun teu? Tena. A, punten A. Mana Tarik ke mana? Ke mana? Mana jang di di. Tadi Oke, diuk, ah. diuk, Bola diuk diuk diuk. Diuk. Ya diuk lah diuk diuk lah diuk lah. Lagi di mana masih di mana? Ieu di dinya tos nyeun ieu wawayangan. Oh, ya wayangan. Sesuk gede waduk sia. Asli. Sok. Saya apa ieu saha ieu? Sok sok ngomong, saya sok ngomong. Mana yang boga duit teu? Teu teu boga urang ge di Sieun sia Jawa kok. Teu boga asli itu karadahan urang teu boga. Bere-bere karunya nya nya. Naon? Bere duit karunya. Boga duit. Mana teu boga duit? Balik sia. Asli, asli tuh, asli karadahan. Balik. Balik. Asli tuh. Asli teu dibere duit semua. Karunya. Dicarekan. Bere tuh enggak? Baik baik. Tak kulin ka dieu. Jadi ka dieu mana ieu? Jalan-jalan mana? Nuhun atuh. Ayo, ah nuhun. Aing gak karek heueuh. Tinggal preman bager heuh. Mana anjing ting kumaha kesurupan itu mah ada ustad. Aing minta teh teh jang aing atuh. Mana 2000 urang goceng. Heuh, sok bae Ayo, lah. balik. Ayo balik. Lain sia mah aneh aing mah napa teu dibayar duit aing pikir-pikir nyong nang majag eta. Karunya. Saya sarua deui. Karunya teu bogaan duit ieu. Aing nyaho teu boga eta teh naon mana eta keur meuli naon eta. Cok lah sia keur coba lem keur aing mah lain keur meuli lem. Duit 7.000 7.000 na. Hayang mabok. Nah, mabok moal ge mahi atuh. Mahi. Mabok naon? Aing mabok Hah? naon? Aqua. Ah. Atuh lain mabok eta mah kembung. Ah, kembung lain. Urang tuh kuat. Hayang gising. Hayang modot, dagoan ti dieu nya. Awas. Aing bos. Hargaan bos aing nya. Heeh. Siap. Titip celana aing rek modot. Ah, sok. Nya? Oh. Ya titip. Kade ulah ulah ieu sia ulah ulah ninggalkeun aing heuh. Heeh. Sok buka. Ulah ninggalkeun. Wah. Tuh kuat euy. Ah, jeung pager dia. Kalem atuh. Sia Kalem atuh, kalem. Dilap sama dilap-dilap lah. Tuh. Tuh, tadi cicing Ah, warung. siap. Tangan mau buat nage. Ah, nitip celana. Aduh. Tuh kuat yang gising heuh. Oh, iya. Beuteung ketuk kuat ieu euy. Hayang modol aing. Tunungan urang mah euy kebalik mana tah. Kawa itu kakak parah kieu. Tuh bet ieu ge maja geuningan kalau ka dibikeun deui duit Beleguk bos urang mah da nyen. Mending ge kieu ayeuna mah. Itu dunungan urang sungtungkeun kan Keur ngobrol. Heeh, ieu. Beuteung teu kuat anak buah garelo ah. Jangan kieu. Kuat aing. Sia goblok sia anak buah gelo. Kadieu sia kadieu kadieu. Bongana. Kadieu sia. Bongana kadieu. Lain aing tadi nih. Sia ka mana sia sok? Sok ka mana sia ka mana? Ka mana? Ente, Bang. Sok ka mana sia ka mana sia? Sok. Anjing. Sok kadieu sia kadieu. Ah. Stres euy boga anak buah teh euy. Enak mah bunga. Buah naon? Puas. Puas. Awas diali isuk kok lain dipecat sia tah. Sok lain pecat. Anu urang mah pelaku 4 bulan tadi gaji. Kena sajuta. Ayeuna kope heula dituntut naon di mana ya? Gajian sakitu dituntut. Ah. Mana disuruh teh mantap. Oh, mantap oi, aduh. Tong hilapnya. Di like, di subscribe. Surung TV. Surung TV, mantap. Dadah. Mantap. Dadah. Assalamualaikum. Udah, tos ya, ah. Ah, karaya. Ya. Oi. Abi Tong bakal Tong hilap tong hilap lalajo. lalajo Sulung TV nya. Tong hilap kasadayana. Oke, seur videona. Disabrek nya. Di subscribe, di subscribe. Kenapa jadi artisnya? Abi.